Teu kayang nyaho ka jati diri urang teh bulu teh kudu dipiceunan heula satungtung urang encan ngarti encan paham ka diri urang sorangan atau moal paham ka Allah. Lamun can paham ka pangeran atuh ibadah teh kakarak ibadah zahir hungkul encan boga kanikmatan. Diparenta ku Kangjeng Nabi teh salat sasolat salat we, puasa sapuasa puasa na we, maca Quran samaca Quran maca Quran we, lantaran urang can ngarti ka jati diri urang. Lamun can ngarti ka jati diri urang moal kapanggih jeung pangeran. Jadi hayang kapanggih jeung pangeran teh aya di diri urang. Sebab cek Kangjeng Nabi man arofa nafsa arofa robbah. Hiji manuk anu perwatakanana manehanana mah apik. Lempang ge hayang di darat bae embung di nu becek-becek. Sebab manuk berak mah resep pamer wal kulaya jeung edeg. Wali jabiresi jeung manehana mah boga kebanggaan buluna. Beuh, asal aya jelema bae ngajerebebeng, asal aya jelema ngajerebebeng eta nu kitu ngaranna ayam rak. Nembongkeun kehebatan pribadina bungkus bungkus teh ih dikit asal aya jelema beuh kajen teuing loba jelema panas make jas bae eta merak nu kos kitu. Jadi boga bulu teh ditembong-tembongkeun. Boga motor hiji bae ge maningeus beuh jelema nyaho kabeh. Lantaran dipumar dipamer ilmu ngan boga amil jurumiyah bae ge beuh. Nyieun pamflet menerima ceramah 24 jam online. Ilmu saeutik eta ngaranna nu kos itu merak. Dinembongkeun bulu. Jelema lamun lembong-lembongkeun bulu bae mah jauh kana ka sorga sebab ujub jeung riaya di manehanana. Nu mantak dipake anekdot ku para aulia Allah terutama Imam Jalaluddin Rumi ieu burung merak. Cek manuk merak teh aya hirup kikieuan bae saumurna berarti aya dina rugi. Batur mah bisa ngapa ka mana-mana aing mah ieu dihandap bae. Maka manuk merak wari cicing di jero bahkan buluna dicabutan ku manehanana. Bulu menta dicabutan ka babaturan naon tuh hayam merak cabutan buluna gundil. Jadi kuari bah geus gundil eueuh nu kudu dipamerkeun. Geus kulantaran cicing bae atuh nu dipamerkeun mah akhirna cicing di tempatna. Eta manuk pada ngalayat nu sejenna lantaran merak teu pernah kaluar. Di berbagai hutan-hutan jeung daerah lain bangsa manuk bae, bangsa orai, bangsa bangkong, bangsa segala rupa ge ieu urang kaleungitan merak anu biasana pamer bae nya nama di jalan, pamer bae di tempat-tempat anu terbuka. Tapi ayeuna mah eueuh ka mana merak eta teh kacaritakeun nyana keur lockdown. Dilalayan. Masya Allah. Oreganan jelema ge kitu. Di mana loba pamer mah atuh jelema teh di dinya sumber ria jeung ujubna. Bulu teh dipamer-pamerkeun boga dalil hiji ge pake muludan, pake neangan berkat. Pohara. Komo aju daftar yang jadi mui. Kabelah ditu da mah geus nyaho halal haram. Terus naik di partai make dalil. Golkar ge baheulakan didalilan ku kiai teh lantaran nomor kahiji P3, nomor katiluna eta adalah PDI, nu di tengahna Golkar. Pakai dalil khairul umur ausatuha. Tang bagus dah perkara ieu adalah nu tengah. Awewe ge nu paling dipake karesep tengahna. Ngadalil teh kiai Golkar goblok. Mantak hancur-hancuran kiai Golkar salah masangkeun dalil. Terus saya datang ke ayeuna ge ajur. Jelema nu nutur-nutur partai ajur. Remek. Inti-intian. Rarang sadar. Atas disian ngomong aing mah. Aing mah teu ngomong teu naon. Hah? Hayam merak. Kabelah eta hayam merak teh cicing bae tepi di lalayat. Boga keistimewaan. Tadi nama ngabanggakeun bulu teu bot pernah berpikir ka kaler ka kidul, ayeuna mah barang eueuh nu dibanggakeun osok nempo ka luhur beuh itu panon poe tadina teu pernah neuleuh panon poe peuting nempo ka luhur beuh itu cahaya bulan. Masya Allah. Kabelah dina sararopan hewan-hewan anu sejenna teh hormat. Ai baheula mah isin ku merak teh, isin teh ku gindingna, isin ku buluna, sieun ku gindingna, sieun ku buluna. Tapi ayeuna mah deudeuh hayam merak teh geus teu boga bulu, nu dibanggakeun. Tapi andi teu pernah ngomong, teu pernah nanaon nu sejen teh, Masya Allah, akhirna mah ngahormat ka hayam merak. Kabelah dieuna hayam merak pusing, loba nu ngalayat, loba nu daratang. Cak hayam merak, eueuh kebanggaan di diri aing, tapi jelema dararatang bae. Pindah tempat ka nu leuwih sunyi, ditareangan ku bangsana. Sanggeus kapanggih deui dijieun satu kasepuhan. Ieu lah hayam merak eta jadi contoh. Mun jelema teh terjelan bae, eta teh ngaranna keur nembongkeun bulu. Lamun nembongkeun bulu mangan sakikituna bae mending mun asli, komo lamun teu asli. Nah, ketika geus menginstalasi diri cicing lockdown. Iya, cicing mantek iya ya lockdown teh sebenarnya mah jang ahli tasawuf mah atuh geus teu aneh. Ih, pemerintah ngayakeun lockdown bet tinggaleun zaman sia. Kami mah geus ti baheula lockdown. Cicing di imah. Biasanya nyekel tasbih hiji dua. Ayo. Tah, kitu. Jadi dicoba kurang tanpa aya perintah ti pemerintah. Urang ngalockdown sorangan. Cabutan bulu urang. Salah pengertian endahannya nanya butan bulu jembut. Ya. Ngajina bari nundutan kan nya mah. Cak kiai ge cabutan jana bulu. Bulu kelek onam rada merenah. Ieu nu handap. Mending lamun lalaki, mun awewe. Aduh, Masya Allah. Oke, pamajikan Haji Pendi ka Mang Haji Pendi tadi ngaji ditanya nyabutan bulu, nyana ngadangkak we pangnyabutankeun ka. Ya, Haji Pendi teh oke deh. Aduh. Aing cek Haji Pendi dibere pagawean nu kieu. Ieu mau gajian. Tah, iyalah manuk merak. Contoh seperti manuk merak mengisolasi diri, lockdown. Jadi diagungkeun, dimuliakeun. Santri ge lamun geus boga ilmu aja teu terjalan sakituna bae. Tapi kudu nga-lockdown sorang. Cicing urang kudu boga saung sorang. Ulah campur jeung jelema. Tujuanana lain menghindar ti pamajikan. Besi. Ente ieu cenah di dieu bae betah-betah. Emang kunaon? Ah, balik di haridang. Ah, teu kaci tah kos kitu teu kaci. Aya di Banten aya. Banten aya anu cicing di leuweung. Barang selidik-selidik jasa ka imah kula. Orenganan eta kabur ti pamajikanana. Nu kolotna ngocomang bae, nu ngorana loba tuntutan. Akhirnya ya eta urang Banten ieu mah. Bener serius ieu mah. Serius ieu mah. Cek kula teh sugan teh uzlah. Orenganan teh nyingkir teh kos. Nah iyalah belajar coba urang ngaleungitkeun bulu-bulu nu aya di diri urang. Diperintah urang. Geus boga ilmu teh ulah dipamer-pamer, anu sok dipamer-pamer mah teh masa kikituna bae. Model nyieun pamflet. Nomor kaduana modal ngayang-ngayakeun pasaran eta teh ngaranna keur nembongkeun bulu. Kolot baheula mah tersebut teh kitu. Tapi ku hari mah loba dalil kan ilmiah mengejar kumaha bae eta mah ngan sakikituna. Baheula mah beuh bener-bener mengisolasi diri nyepi. Penting hese ngemanggihan kiai anu ti penting mal kapang. Wah mah di jam sabaraha bae kapanggih. Buh, bahkan menerima jam berapa saja konsul lo daun gitu garana teh online. Eta kos kitu teh. Kiai teh. Hese baheula bae kapanggih jeung kiai. Etalah nyarana keur jabutan bulu. Deka yang nyaho ka jati diri urang teh bulu teh kudu dipiceunan heula satungtung urang encan ngarti encan paham ka diri urang sorangan atau moal paham ka Allah. Lamun can paham ka pangeran atuh ibadah teh kakarak ibadah zahir hungkul encan boga kanikmatan. Diparenta ku Kangjeng Nabi teh salat sasolat-salat we, puasa sapuasa-puasa we, maca Quran samaca Quran maca Quran we, lantaran urang can ngarti ka jati diri urang. Lamun can ngarti ka jati diri urang moal kapanggih jeung pangeran. Jadi hayang kapanggih jeung pangeran teh aya di diri urang. Sebab cek Kangjeng Nabi man arofa nafsa arofa robbah, bulu cabutan heula. Ulah aya kebanggaan di diri urang. Bangga ku ilmu hijab, bangga ku gagah hijab, bangga ku turunan hijab, hijab, bangga homo tamah model bangga ku balok panggul ku sia balok kita ge hijab bukan cabutan teh kebanggaan-kebanggaan eta teh karak ngarti ka diri sorangan, ngarti ka sejatina diri. Lamun geus ngarti ka sejatina diri urang ngobrol teh geus lain jeung jelema tapi jeung nurani. Engke ge aya bahasa-bahasa anu timbul sorangan ti Gusti Allah ka urang nyieun ngeunaheun ibadah. Nikmat ibadah nu mantak diuk bae sapeuting tapi nikmat. Ya Allah, kitulah ibadah. Kabelah dituda engke dibere ku Allah sen-sen, tanda-tanda, rambu-rambu, ieu hejo, ieu koneng, ieu merah. Oh, Aduh, geus lamun geus dibere rambu-rambu kos kitu geus nikmat hirup teh. Nah, ieulah miceunan bulu ya. Tuh. Ya teh hese teh kos kitu teh. Ieu lain carita miceunan bulu-bulu urang. Ulah anu dibanggakeun. Mungkin mah ka ditu awak urang teh kapopohokeun sebab urang keur ka Maha Agung. Ieu contoh hayam merak. Jadi hayam merak teh hayam anu panghebatna jeung pangginingna, pangapikna, pangilena sadunya moal aya. Anu ngabogaan warna-warna bulu kos hayam merak moal aya. Aju di luhur ge aya kesempurnaan deui, aya kukuncungan nu mantak aya bahasa, aya berak kukuncungan untuk melengkapi. Eueuh cacat di hayam merak. Ketika henteu dicabutan buluna moal nyaho ka panon poe, moal nyaho ka bulan sebab ngajere bebengkeun be bulu. Tapi ketika dicabutan nyaho, horeng panon poe teh aya nu nyaangan jagat, meureun aya nu nyieun eta teh panon poe teh. Tuh kan. Peuting ningali bulan indah amat caangna bulan teh. Meureunnan teu sacaang-caangna teh teh aya nu nyieun caang. Kapanggih tah hayam merak saenggeusna eueuh buluan, teu ngalirik ka bulu, teu ngalirik ka sisi ka gigir. Nu ditingali teh ieu alam teh ciptaan saha. Masya Allah. Datangkeun geura urang ka dinya. Nu mantak lamun urang dagang atawa usaha aju boga rasa bahwa ieu hasil teh hasil urang. Urang dagang aju untung boga rasa ieu teh kauntungan teh nang urang bakal pelit. Kajian kuku mage sebab rasa nang urang. Urang tani sanggeus dikelola ku urang pertanian bagus dijual ku urang teh jadilah duit sababaraton ieu teh hasil jerih payah urang asa nang urang bakal pelit. Tapi lamun urang dagang kemudian urang untung cek urang teh ieu untung teh ti Allah asal gereh ti Allah digerakkeun awak aing ku Allah dibere untung ge ku Allah berarti teh di aku ieu teh nu Allah. Aya bangunan masjid kadinyakeun, aya bangunan majlis kadinyakeun, aya fakir miskin bikeun. Mun ditanya oh dibikeunan ih tapi da ge ti Allah, Allah mah masuki ke dibere deui ku Allah. Jalain nang aing nang Allah. Allah masuki bikeun ka batur janu Allah ieu. Engke ge Allah mere deui. Keur ngaji mah bener-bener. Iya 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 iya. Bener. Giliran bae apruk-apruk kaneangan dana haol. 100 1000 eta boga rasa nu urang. Boga rasa nu Allah. Asal ge ti Allah. Geus sayana di kantong. Ya bener ya, emang duit tadi ge ti Allah. Aing mah lewat leungeun aing hungkul, wari deuk haol, beakeun kabeh 10.000. Wadai. Aduh, Masya Allah, gari. Balik ngabonceng ka babaturan pan ngabonceng, emang teu naik angkot, henteu. Emang beakeun paing kabeh pake jang haol. Bara duit 10.000. Cek naon naik motor teh goblok siapa. Tah, iyalah. Urang ieu keur cari contoh hungkul. Keur contoh hungkul na ieu urang perasaan. Perasaan tah leungitkeun perasaan eta jadi jelema. Masya Allah. Urang ngaji, ngaji gedek di mobil bae. Nu mantap di mobil bae atuh aing isi lantaran aing mah pan jelema gede mah nya apruk-aprukan jeung jelema leutik. Ngaji di mobil ulah kasinggung sia nu ngaji di mobilnya terus bae. Emang aing teh nyaho-nyaho aing ge. Ulah tel radio tuh keluar cenah tuh, ulah keluar sia. Di jero bae isin sia. Sebab awakna ge gede ya haji deui lantaran ngarasa jelema gede embung campur tapi ilmu mah butuh hijab teh nu kos itu moal jadi jelema bener. Maksudna moal jadi kesayangan Allah. Sebab naon aya hijab antara dirina jeung sejen kahijab kurasa aing mah pejabat, sugih, dokter jeung sajaban. Eta ngaleungit nu kos kitu hese. Hese. Ipodoli diondang lamun diondang kudu susah mah bebejana ge flu. Aduh teu bisa hadir saya keur flu. Kanu sugih mah flu ge datang bae. Eta hijab. Aduh, lain pudoli iyo. Pudoli nu sejen ngan guru mah ieu. Aduh, Gusti Allah hijab ieu carita hijab ieu mah. Eta mah contoh doang kurang. Ka Allah teh ka hijab ku macem-macem. Mantak kudang di peuting teh berat, eta teh hijab. Ketika orang hudang barang deuleu jam 2, Masya Allah, itu penting teuing ya. Lamun urang haju mandi tahajud isuk meureun tunduh. Kebela jam 3 golepak deui. Hijab. Eta teh boga perasaan gitu teh aya di diri urang nu hijab ngahalangan. Halangan, Masya Allah kan. Tas blangkeun. Hudang, bentar ya jam 2. Ya Allah, ya Rabb. Dihudangkeun meureun ku Gusti Allah. Manan kitu ga aing kita tahajud. Awak aing nu Allah, tunduh ge nu Allah, burigas ge nu Allah, kuat nu Allah, urang jadi kos ge nu Allah. Ya Allah ya Rabb, mal pati-pati abdi hudang jam 2 lamun lain dihudangkeun ku Gusti. Eta mah nu gandeng-gandeng nu ngarobrol tambah sabab doang. Jaloba jelema anu gandeng kagandengan ge teu hudang, malah nutupan ceuli. Abdi mah ieu hudang, gas abdi deuk pasrah ka Gusti Allah, awak abdi nu Gusti dihudangkeun ku Gusti, boga kuat ku Gusti, minta abdi kekuatan ka Gusti. Dah beres. Insya Allah tunduk. Tah perwatekan sia tah mah. Wah, urang rek urang tas blang. Sebabna hijab tunduh isuk. Urang tunduh eta isuk besi tunduh hijab. Ah, mantap picenan bulu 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 bakal ngeunaheun ibadah. Udah hirup di alam dunia, dunia teh fana rusak. Contohna rusak ulah jauh-jauh kendaraan urang nu tadina bagus, kuari satahun 2 tahun jadi jore. Bahkan geus masuk bengkel lagi, geus aya 4 kali 5 kalina. Jameulina tadina kapan lain nu anyar nu bokbrok atuh ini mah bengkel deui bengkel deui. Nah si jago mogok masuk bengkel deui masuk bengkel deui batu mah jago larinya mah jago mogok. Si jago mogok namanya kuberikan eta. Si sariri heran aing mah nyararaho bae ongkoh. Tah, ieu belajar wicina cara manuk merak abeh bisa nempo ka panon poe, lain sakadar nempo panon poe tapi nempo aya nu nyieun. Urang nempo panon poe panon poe da teu inget ka nu nyieunna. Nempo bulan-bulan we urang mah pake bobogohan kan ku urang. Aduh aya nu nyieunna tah eta nu mahalna. Ketika urang neuleuh awewe jore, ya Allah ya Rabb, ieu teh ciptaan Gusti, Gusti jore teh cak nafsu. Eueuh nu jore cak Gusti sebab untuk melengkapi wajah-wajah manusia cek nafsu urang aya nu jore. Nu dideuleu teh Gustina geus teu kadeuleu jorena. Ketika neuleuh urang Karawang ngagitek, maha suci Gusti. Bisa eplok cendol gitu Gusti. Tolol sia mah. Nafsu kene bae. Dedeulean urang mah dedeulean nafsu. Geus ibadah ge mah teu nafsu, asal dedeulean dedeulean nafsu, dedengean dedengean nafsu, ibadahna pasti nafsu. Asal ibadah ku nafsu capek, moal ngeunah. Tapi lamun geus teu ku nafsu bakal geunaheun ibadah. Nu tadina maca Quran teh saain doang, jokolot baheula mah baheula. Ulah datangkan teu meunang sain sain acan. atawa sajuz beh kuari mah eueuh hahalang maca Quran berebet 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 masyaallah teu kadenge. Bismillahirrahmanirrahim balikeun deui balikeun deui cek pamajikan kacepetan eueuh hahalang cet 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 dibaca henteu sih ka henteu balikeun balikeun. Masya Allah kari teh contoh hayam merak ulah dibagakeun ilmu urang, lamun dibagakeun ke masang bendera, lamun masang bendera bisa gadeukeutan ka pamarentah selesai. Oh sin jabar was sin jabar salam alif jabar lam mim pasamu wassalamu selesai. Asal kiai geus gadeukeutan pamarentah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selesai. Ilmu tinggal ilmu. Ji kiai kiai yayasan lain jore jadi kiai na kocoran dana nanti pemerintah. Aya satu kebanggaan di dirina, yo aing bisa ngabangun, yo aing bisa hijab. Keur carita hijab, Masya Allah. Lumantar kiai aya disebut kiai, sia ka aing mamang memang kiai atuh. Aing jadi kiai, batu nurutan sia mamang mamang. Palu sia ku aing. Eta ngaranna nambahan bulu nu kos kitu. Teu bagus. Geus satu kiai kiai ka mana? Tah kitu. Menang satahun kiai keneh bae atuh mama sih. Masya Allah, aing geus sadakolot masih kiai kiai keneh mama. Nukan. Terus kitu tuna tambah bulu tambah hijab. Justru ulah urang lamun disebut kiai ka mana? Ih, aing ulah kiai atuh buya. Siapa goblok berarti. Ulah kiai lah, Mang Haji ke naon bae lah aing mah ulah sebut kiai isin. Lamun di lembur keur dihormat mah ngariung asa jadi kiai beuh komo tukang ceramah. Dihormat gelas dage nu lain gelas bode lain leutik bode ong bode na gelas embah na gelas datang ka hese nginum ge kudu make hadam dia. Teu bisa diangkat ku sorangan eta kan leuwih teuing tapi bangga po aing jadi kiai kopi aya susu aya beh teh manis aya segala rupa komo aqua bata mah akan ditawaran entah bawa geus ku kiai teh aqua mah loba bangga urang teh rasa jadi kiai di riungan kos kitu giliran bae aya masalah kiai wah saya jelema jadi ditolak tolakna bara tolak tilu aju kumaha aju nyanana ngahiji bae mah hayang balik deui bae dirujuk bae kudu ji keke keke masalahna kumaha nya. Itu anu ngamenangkeun di mauk mah tolak tilu jadi tolak hiji. Ih, kiai aja asal ngadenge surah mah tilu mah bain. Tapi itu kiai-kiai jeung mu itu tilu dianggap hiji bae. Aing kamari mah aing asa jadi kiai. Tapi barang aya masalah. Duh, embung aing kiaikeun ieu. Kiai ieu ieu nu maot aju anak eueuh nu maotna teh ieu teh salakina pamajikanna geus teu heula, anakna eueuh, mamangna eueuh, wana eueuh, hartana loba. Kumaha tah kiai hartana? Ji atuh bawa bae sih ka dieu. Siapa kiainya? Aing puyang jaget lagi. Kamari mah asa jadi kiai aing bareng aya masalah hese aing. Tah. Jadi rarasaan jadi kiai teh lamun keur dihormat. Kira-kira aya nu nanya masalah mah Masya Allah hese. Kiai, ya kalau boga wudu aya jelema boga wudu aju aju hitut. Atuh batal. Nah, ieu mah hitutna keluar bukul. Eta sih batal tantenya. Nyaho nya. Jadi kita mun keluar bukur mah wallahu alam. Kiai blon sama kiai. Mengsretan ngaranna teh mah. Tah, bulu Belajar cara hayam merak satungtung bulu nempel di awak urang dipamerkeun ketika aya jelema dibanggakeun ku dirina lantaran ngarasa boga bulu moal maju-maju ibadah ka Allah. Sakikituna we. Sakikituna mah rugi urang hirupnya sakedeung di alam dunia teh kabeungkeut ku urusan-urusan kos karitu. Naudzubillah min dzalik. Itu urusan bebeungkeutan ieu teh, bebeungkeutan. Jadi urang teh kabeungkeut ku urusan anu rusak. Mending kabeungkeut ku urusan nu bako, nu rusak bakal ditinggalkeun, geus ulah make kabeungkeut sagala rupa. Urang teh kos ditalian we di dunia teh ku dunia. Henteu bisa urang teh ngaluncat tina urusan-urusan beungkeutan dunia rusak diri urang. Dikira ibadahna ka Gusti Allah. Nah, hayam merak sakitu hebat dah bisa nyabutan bulu, masa urang teu bisa cabutan, ulah dibangga-banggakeun Gusti. Karak ibadah minahin geura maca sholawat nikmat, maca zikir geunaheun, maca Quran nikmat, salat geunaheun nikmat. Nyaritakeun ngeunah salat teh puyeng. Aing mah kiai cenah nyebutna ngeunaheun salat yang perlu pegal aing mah. Ih, tuh eta teh jauh urusan anak. Aya nikmat zahir, mata, irung, ceuli, denge nikmat zahir. Aya nikmat ruhani, nikmat ruhani mah eta tah nyambung jeung nyeuna. Eleh nikmat zahir mah. Ku nikmat ruhani mah beak kabeh. Masyaallah, nikmat zahir mah kudu aya kesenangan-kesenangan zahir. Nikmat ruhani mah di mana bae, di nu loba jelema, keur sorangan, peuting, beurang, ruhani balik ka nu nyeuna. Masya Allah, nikmat. Teu hideung keur kumaha keur kumaha. Ieu kebanggaan-kebanggaan piceunan. Hendak moal bisa tah pejabat mah. Tapi urang mah ieu jelema susah bisa. Pejabat mah ngaleungitkeun bulu-bulu jabatan, bulu tahta, bulu-bulu kebanggaannya hese keur ngajabat. Rasa aing aya bae, pan aing teh ketua, pan aing teh kepala, pan aing teh, pan aing teh, oh mun jenderal, pan aing teh jenderal. Aya bae. Eta hijab, hijab, hijab. Aya jelema nu susah. Naon nu dibanggakeunana? Nu mantak cak Kangjeng Nabi, pang jelema pang bloon-bloona susah tapi teu ngaku susah. Eta bloon teh mah geus. Sarua jeung aki-aki geus kolot masih zina keneh bae. Bloon teh mah, pang bloon-bloon aja ablaul bloon. Nah, iya susah tapi bergaya sugih. Susah teu ngarasa susah. Sebab naon? Atuh kunaon teh dipiceunan bulu. Geus susah mah mah susah. Geus nikmat ibadah ka Allah. Piceunan bulu-bulu. Urang anas jadi kiai gede henteu, jadi ustad doang di lembur ge. Ju ku batur di ustad-ustad bangga urang. Geus selesai. Hiji manuk anu perwatakanana manehanana mah apik. Lempang ge hayang di darat bae embung di nu becek-becek. Sebab manuk merak mah resep pamer wal kulaya jeung edeg. Wali jabiresi jeung manehana mah boga kebanggaan buluna. Beuh, asal aya jelema bae ngajerebebeng, asal aya jelema ngajerebebeng. Da nu kitu ngaranna ayam rak, nembongkeun kehebatan pribadina bungkus bungkus teh dikit asal aya jelema beuh kajen teuing loba jelema panas make jas bae. Eta merak nu kos kitu. Jadi boga bulu teh ditembong-tembongkeun. Boga motor hiji bae ge mani geus beuh jelema nyaho kabeh. Lantaran dipumar dipamer ilmu ngan boga amil jurumiyah bae ge beuh. Nyieun pamflet menerima ceramah 24 jam online. Ilmuna saeutik. Eta garana nu kos itu merak. Dia nembongkeun bulu. Jelema lamun lembong-lembongkeun bulu bae mah jauh kana ka sorga sebab ujub jeung riaya di manehanana. Nu mantak dipake anekdot ku para aulia Allah, terutama Imam Jalaluddin Rumi. Ieu burung merak. Cek manuk merak teh aing hirup kikieuan bae saumurna berarti aya dina rugi. Batur mah bisa ngapa ka mana-mana, aing mah ieu dihandap bae. Maka manuk merak wari cicing di jero, bahkan buluna dicabutan ku manehanana. Bulu menta dicabutan ka babaturan naon tuh hayam merak cabutan buluna gundil. Jadi kuari bah geus gundil eueuh nu kudu dipamerkeun. Geus kulantaran cicing bae atuh nu dipamerkeun mah akhirna cicing di tempatna. Eta manuk pada ngalayat nu sejenna lantaran merak teu pernah keluar di berbagai hutan-hutan jeung daerah lain. Bangsa manuk bae, bangsa orai, bangsa bangkong, bangsa segala rupa ge ieu urang kaleungitan merak anu biasana pamer bae nya nama di jalan, pamer bae di tempat-tempat anu terbuka. Tapi ayeuna mah eueuh ka mana merak eta teh, kacaritakeun nyana keur lockdown. Dilalayan. Masya Allah. Oreganan jelema ge kitu. Di mana loba pamer mah atuh jelema teh di dinya sumber ria jeung ujubna. Bulu teh dipamer-pamerkeun boga dalil hiji ge pake muludan, pake neangan berkat. Beuh, pohara. Komo aju daftar yang jadi mui. Kablah ditu da mah geus nyaho halal haram. Terus naik di partai make dalil. Golkar ge baheulakan didalilan ku kiai teh lantaran nomor kahiji P3, nomor katiluna eta adalah PDI, nu di tengahna Golkar. Pakai dalil khairul umur ausatuha. Pang bagus dah perkara ieu adalah nu tengah. Awewe ge nu paling dipake karesep tengahna. Ngadalil teh kiai Golkar goblok. Mantak ancur-hancuran kiai Golkar salah masangkeun dalil. Terus saya datang ke ayeuna ge acur. Jelema nu nutur-nutur partai acur. Remek. Inti Indian. Rarang sadar. Atus di sia nu ngomong aing mah. Aing mah teu ngomong teu naon. Hah? Hayam merak. Kabelah eta hayam merak teh cicing bae tepi di lalayat boga keistimewaan. Tadi nama ngabanggakeun bulu teu bot pernah berpikir ka kaler ka kidul, ayeuna mah barang eueuh nu dibanggakeun osok nempok ka luhur. Beuh, itu panon poe tadina teu pernah neuleuh panon poe. Peuting nempok ka luhur, beuh, itu cahaya bulan. Masya Allah. Kabelah dieuna sararopan hewan-hewan anu sejenna teh hormat. Ai baheula mah isin ku merak teh, isin teh ku gindingna, isin ku buluna, sieun ku gindingna, sieun ku buluna. Tapi ayeuna mah deudeuh hayam merak teh geus teu boga bulu, nu dibanggakeun. Tapi andieu teu pernah ngomong, teu pernah nanaon nu sejen teh. Masya Allah, akhirna mah ngahormat ka ayam merak. Kabelah dieuna ayam merak pusing, loba nu ngalayat, loba nu daratang. Cak ayam merak, eueuh kebanggaan di diri aing, tapi jelema dararatang bae. Pindah tempat ka nu leuwih sunyi, ditareangan ku bangsana. Sanggeus kapanggih deui, dijieun satu kasepuhan. Ieu lah ayam merak eta jadi contoh. Kemudian jelema teh terjalan bae, eta teh ngaranna keur nembongkeun bulu. Lamun nembongkeun bulu mangan sakikituna bae mending mun asli, komo lamun teu asli. Nah, ketika geus menginstalasi diri, cicing lockdown. Iya, cicing entek iya ya lockdown teh sebenarnya mah jang ahli tasawuf mah atuh geus teu aneh. Ih, pemerintah ngaikeun lockdown, beh, tinggalin zaman sia. Kami mah geus ti baheula lockdown. Cicing di imah. Biasanya nyekel tasbih hiji dua. Ayo. Tah, kitu. Jadi dicoba kurang tanpa aya perintah ti pemerintah. Urang lockdown sorangan. Cabutan bulu urang. Salah pengertian endahannya nanya nyabutan bulu jembut. Ya. Ngajina bari nundutan kan nya mah. Cak kiai ge cabutan cenah bulu. Bulu kelek onam rada merenah. Ieu nu handap. Mending lamun lalaki, mun awewe. Aduh, Masya Allah. Oke, pamajikan Haji Pendi ka Mang Haji Pendi tadi ngaji ditanya nyabutan bulu, nyana ngadangkak we pangnyabutankeun ka. Haji Pendi teh oke deh. Aduh. Aing cek Haji Pendi dibere pagawean nu kieu. Ieu mau gajian. Tah, iyalah manuk merak. Contoh seperti manuk merak mengisolasi diri, lockdown. Jadi diagungkeun, dimuliakeun. Santri ge lamun geus boga ilmu aja teu terjalan sakikituna bae. Tapi kudu nga-lockdown sorangan. Cicing urang kudu boga saung sorangan. Ulah campur jeung jelema. Tujuanana lain menghindar ti pamajikan. Besi. Ente ieu cenah di dieu bae betah-betah. Emang kunaon? Ah, balik di haridang. Ah, teu kaci tah kos kitu teu kaci. Aya di Banten aya. Orang Banten aya adu cicing di leuweung. Barang selidik-selidik jasa ka imah kula. Orenganan eta kabur ti pamajikanana. Nu kolot na ngocomang bae, nu ngorana loba tuntutan. Akhirnya ya eta urang Banten ieu mah. Bener serius ieu mah. Serius ieu mah. Cek kula teh sugan teh uzlah. Orenganan tong nyingkir teh kos. Nah iyalah belajar coba urang ngaleungitkeun bulu-bulu nu aya di diri urang. Diperintah urang. Geus boga ilmu teh ulah dipamer-pamer, anu sok dipamer-pamer mata masa kikituna bae. Model nyieun pamflet. Nomor kaduana modal ngayang-ngayakeun pasaran eta teh ngaranna keur nembongkeun bulu. Kolot baheula mah tersebut teh kitu. Tapi ku hari mah loba dalil kan ilmiah mengejar kumaha bae eta mah ngan sakikituna. Baheula mah beuh bener-bener mengisolasi diri nyepi. Penting hese ngemanggihan kiai anu ti penting mal kapanggih. Wah ieu mah di jam sabaraha bae kapanggih. Buh, bahkan menerima jam berapa saja konsul lo, daun gitu garana teh online. Eta kos kitu teh. Kiai teh. Sebelah bae kapanggih jeung kiai. Etalah nyarana keur jabutan bulu. Deuk hayang nyaho ka jati diri urang teh bulu teh kudu dipiceunan heula satungtung urang encan ngarti encan paham ka diri urang sorangan atuh moal paham ka Allah. Lamun can paham ka pangeran atuh ibadah teh kakarak ibadah zahir hungkul encan boga kanikmatan. Diparentah ku Kangjeng Nabi teh salat sasolat salat we, puasa sapuasa puasa we, maca Quran samaca Quran maca Quran we, lantaran urang can ngarti ka jati diri urang. Lamun can ngarti ka jati diri urang moal kapanggih jeung pangeran. Jadi hayang kapanggih jeung pangeran teh ya di diri urang. Sebab cek Kangjeng Nabi man arofa nafsa arofa robbah. Bulu cabutan heula ulah aya kebanggaan di diri urang. Bangga ku ilmu hijab, bangga ku gagah hijab, bangga ku turunan hijab, hijab, bangga homo tama model bangga ku balok tanggul ku sia balok eta ge hijab gitu. Cabutan teh kebanggaan-kebanggaan eta teh karak ngarti ka diri sorangan, ngarti ka sejatina diri. Lamun geus ngarti ka sejatina diri, urang ngobrol teh geus lain jeung jelema tapi jeung nurani. Engke ge aya bahasa-bahasa anu timbul sorangan ti Gusti Allah ka urang nyieun ngeunaheun ibadah. Nikmat ibadah nu mantak diuk bae sapeuting tapi nikmat. Ya Allah, kitulah ibadah. Kabelah dituda engke dibere ku Allah sen-sen, tanda-tanda, rambu-rambu, ieu hejo, ieu koneng, ieu merah. Oh, geus lamun geus dibere rambu-rambu kos kitu geus nikmat hirup teh. Nah, ieulah miceunan bulu. Ya, tuh. Ya teh hese teh kos kitu teh. Ieu lain carita piceunan bulu-bulu urang. Ulah anu dibanggakeun. Mungkin mah ka ditu awak urang teh kapopohokeun sebab urang keur ka Maha Agung. Ieu contoh hayam merak. Di hayam merak teh hayam anu panghebatna jeung pangginingna, pangapikna, pangilena sadunya moal aya anu ngabogaan warna-warna bulu kos hayam merak moal aya. Aju di luhur ge aya kesempurnaan deui, aya kukuncungan nu mantak aya bahasa aya berak kukuncungan untuk melengkapi. Eueuh cacat di hayam merak ketika henteu dicabutan buluna moal nyaho ka panon poe, moal nyaho ka bulan sebab ngejere bebengkeun be bulu. Tapi ketika dicabutan nyaho, horeng panon poe teh aya nu nyaangan jagat, meureun aya nu nyieun eta teh panon poe teh. Tuh kan peuting ningali bulan indah amat caangna bulan teh. Meureunan teu sacaang-caangna teh aya nu nyieun caang kapanggih tah hayam merak saenggeus eueuh buluan teu ngalirik ka bulu, teu ngalirik ka sisi ka gigir. Nu ditingali teh ieu alam teh ciptaan saha. Masya Allah. Datangkeun geura urang ka dinya. Nu mantek lamun urang dagang atawa usaha aju boga rasa bahwa ieu hasil teh hasil urang. Urang dagang aju untung boga rasa ieu teh kauntungan teh nang urang bakal pelit. Kajen kuku make sebab rasa nang urang. Urang tani sanggeus dikelola ku urang pertanian bagus. dijual ku urang teh jadilah duit sababaraton ieu teh hasil jerih payah urang asanang urang bakal pelit. Tapi lamun urang dagang kemudian urang untung, cek urang teh ieu untung teh ti Allah, asal gereh ti Allah, digerakkeun awak aing ku Allah, dibere untung ge ku Allah, berarti teh di aku ieu teh nu Allah. Aya bangunan masjid kadinyakeun, aya bangunan majlis kadinyakeun, aya fakir miskin bikeun. Mun ditanya, oh dibikeunan? Ih, tapi tidak ge ti Allah, Allah mah masuki ke dibere deui ku Allah. Jalain nang aing nang Allah. Allah masuki bikeun ka batur janu Allah ieu. Engke ge Allah mere deui. Keur ngaji mah bener-bener. Iya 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 iya. Bener. Giliran bae apruk-apruk kaneangan dana haol. 100 1000 eta boga rasa nu urang. Lamun boga rasa nu Allah, asal ge ti Allah. Geus sayana di kantong. Ye bener ye, emang ieu duit tadi ge ti Allah. Aing mah lewat leungeun aing hungkul, kuari deuk haol, beakeun kabeh 10.000. Wadai. Aduh, Masya Allah, gari. Balik ngabonceng ka babaturan pan ngabonceng, emang teu naik angkot henteu, emang kunaon? Beakeun ku aing kabeh pake jang haol. Bara duit 10.000. Cek naon naik motor teh goblok sia. Tah, iyalah. Urang ieu keur carita contoh hungkul. Keur contoh hungkul na ieu urang perasaan. Perasaan tah leungitkeun perasaan eta jadi jelema. Masya Allah. Urang ngaji, ngaji gedek di mobil bae. Nu mantap di mobil bae atuh aing isi lantaran aing mah pan jelema gede, mah nya apruk-aprukan jeung jelema leutik. Ngajina di mobil, ulah kasinggung si anu ngaji di mobilnya terus bae. Emang aing teh nyaho-nyaho aing ge. Ulah tel radio tuh keluar cenah tuh, ulah keluar sia. Di jero bae isin sia. Sebab awakna ge gede ya haji deui lantaran ngarasa jelema gede embung campur tapi ilmu mah butuh hijab teh teu situ moal jadi jelema bener. Maksudna moal jadi kesayangan Allah. Sebab naon aya hijab antara dirina jeung sejen kahijab kurasa aing mah pejabat, sugih, dokter jeung sajaban. Eta ngaleungitkeun kos kitu hese. Hese. Ipodoli diondang, lamun diondang kudu susah mah bebejana ge flu. Aduh teu bisa hadis keur flu. Kanu sugih mah flu ge datang bae. Eta hijab. Aduh, lain pudoli ieu. Pudoli nu sejen ngan guru mah ieu. Aduh, Gusti Allah hijab ieu carita hijab ieu mah. Eta mah contoh doang kurang. Ka Allah teh ka hijab ku macem-macem. Mentak kudang di peuting teh berat, eta teh hijab. Ketika orang hudang barang deuleu jam 2, Masya Allah, itu penting teuing ya. Lamun urang ngaju mandi tahajud isuk meureun tunduh. Kebela jam 3 golepak deui. Hijab. Eta teh boga perasaan gitu teh aya di diri urang nu hijab ngahalangan. Halangan, Masya Allah kari. Tas blangkeun. Hudang, bentar ya jam 2. Ya Allah, ya Rabb. Dihudangkeun meureun ku Gusti Allah. Manan kitu ga aing kita tahajud. Awak aing nu Allah, tunduh ge nu Allah, burigas ge nu Allah, kuat nu Allah, urang jadi kos ge nu Allah. Ya Allah, ya Rabb. Mal pati-pati abdi hudang jam 2 lamun lain dihudangkeun ku Gusti. Eta mah nu gandeng-gandeng nu ngarobrol tambah sabab doang. Jaloba jelema anu gandeng kagandengan ge teu hudang, malah nutupan ceuli. Abdi mah ieu hudang, gas abdi deuk pasrah ka Gusti Allah, awak abdi nu Gusti dihudangkeun ku Gusti, boga kuat ku Gusti, menta abdi kakuatan ka Gusti. Ya, beres. Insya Allah tunduk. Tah mah perwatekan sia tah mah. Wah, urang rek urang tas blang. Sebabna hijab. Tunduh isuk urang tunduh eta isuk besi tunduh hijab. Ah, mantap picenan bulu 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 bakal ngeunaheun ibadah. Urang hirup di alam dunia, dunia teh fana rusak. Contohna rusak ulah jauh-jauh kendaraan urang nu tadina bagus kuari satahun 2 tahun jadi jore, bahkan geus masuk bengkel lagi geus aya 4 kali 5 kalina jameulina tadina kapan lain nu anyar nu bokbrok atuh ini mah bengkel deui bengkel deui. Nah si jago mogok masuk bengkel deui masuk bengkel deui batu mah jago larinya mah jago mogok. Si jago mogok namanya ku berikan eta. Si sariri heran aing mah nyararaho bae ongkoh. Tah ieu belajar wicina cara manuk merak abeh bisa nempo ka panon poe, lain sakadar nempo panon poe tapi nempo aya nu nyieun. Urang nempo panon poe panon poe teh inget ka nu nyieunna. Nempo bulan-bulan we urang mah pake bobogohan kan ku urang. Aduh aya nu nyieunna tah eta nu mahalna. Ketika urang neuleuh awewe jore, ya Allah ya Rabb, ieu teh ciptaan Gusti, Gusti jore teh cak nafsu. Eueuh nu jore cak Gusti sebab untuk melengkapi wajah-wajah manusia cek nafsu urang aya nu jore. Nu dideuleu teh Gustina geus teu kadeuleu jorena. Ketika neuleuh urang Karawang ngagitek maha suci Gusti. Bisa eplok cendol gitu Gusti. Tolol sia mah. Nafsu kene bae. Ya dedeulean urang mah dedeulean nafsu. Geus ibadah ge mah teu nafsu, asal dedeulean dedeulean nafsu, dedengean dedengean nafsu, ibadahna pasti nafsu. Asal ibadah ku nafsu capek, mal ngeunah. Tapi lamun geus teu ku nafsu bakal geunaheun ibadah. Nu tadina maca Quran teh saain doang, jokolot baheula baheula. Ulah datangkan teu meunang sain sain acan atawa sajuz beh kuari mah eueuh hahalang maca Quran berebet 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 masyaallah teu kadenge. Bismillahirrahmanirrahim balikeun deui balikeun deui cek pamajikan kacepetan eueuh hahalang cet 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 dibaca henteu sih ka henteu balikeun balikeun. Masya Allah kari teh contoh hayam merak ulah dibagakeun ilmu urang, lamun dibagakeun ke masang bendera, lamun masang bendera bisa gadeukeutan ka pamarentah selesai. Oh sin jabar was sin jabar salam alif jabar lam mim pasamu wassalamun selesai. Asal kiai geus gadeukeutan pamarentah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selesai. Ilmu tinggal ilmu ji luwanta kiai kiai yayasan lain jore jadi kiai na kocoran dana na ti pemerintah. Aya satu kebanggaan di dirina, yo aing bisa ngabangun, yo aing bisa hijab keur carita hijab Masya Allah. Luwanta kiai aya disebut kiai sia ka aing mamang memang kiai atuh. Aing jadi kiai batu nurutan sia mamang mamang palu sia ku aing. Eta ngaranna nambahan bulu nu kos kitu. Teu bagus. Geus satu kiai kiai ka mana? Tah kitu. Menang satahun kiai kene bae atuh mama sih. Masya Allah aing geus sadakolot masih kiai kiai kene mama. Nukan. Terus kitu tuna tambah bulu tambah hijab. Justru ulah urang lamun disebut kiai ka mana? Ih, aing ulah kiai atuh buya. Siapa goblok berarti. Ulah kiai lah, Mang Haji ke naon bae lah aing mah ulah sebut kiai isin. Lamun di lembur keur dihormat mah ngariung asa jadi kiai beuh komo tukang ceramah. Dihormat gelas dage nu lain gelas bode, lain leutik bode, ong bode na gelas, mbah na gelas. Datang ka hese nginum ge kudu make hadam. Teu bisa diangkat ku sorangan. Eta kan leuwih teuing. Tapi bangga, bo aing jadi kiai. Kopi aya, susu aya, beh. Teh manis aya segala rupa. Kobo aqua bata mah. Akan ditawaran nanti bawa geus ku kiai teh aqua mah kali. Loba bangga urang teh. Ngarasa jadi kiai. Di riungan kos kitu giliran bae aya masalah. Kiai wah. Saya jelema aju ditolak. Tolakna bara tolak tilu, aju kumaha? Aju nyana ngahiji bae mah hayang balik deui bae dirujuk bae kudu. Ji keke keke masalahna kumaha nya cenah. Ih, itu anu ngamenangkeun di mauk mah tolak tilu jadi tolak hiji. Ih, heula aja asana ngadenge surah mah tilu mah bain. Tapi itu kiai-kiai jeung mu itu tilu dianggap hiji bae. Aing kamari mah aing asa jadi kiai. Tapi barang aya masalah. Duh, embung aing kiaikeun ieu. Kiai, ieu ieu nu maot aju anak eueuh nu maotna teh ieu teh salakina pamajikan geus teu heula, anakna eueuh, mamangna eueuh, wana eueuh, hartana loba. Kumaha tah kiai hartana? Ji atuh bawa bae sih ka dieu. Siapa kiainya? Aing puyang jaga ieu. Kamari mah asa jadi kiai aing barang aya masalah hese aing. Tah. Jadi rarasaan jadi kiai teh lamun keur dihormat. Kira-kira aya nu nanya masalah mah masya Allah hese. Kiai, heh. Ya kalau boga wudu aya jelema boga wudu aju aju hitut. Atuh batal. Nah, ieu mah hitutna keluar bukur. Eta sih batal tantenya. Nyaho nya. Jadi kita mun keluar bukur mah wallahu alam. Kiai blon sama kiai. Mengsretan ngaranna teh mah. Tah, bulu belajar cara hayam merak satungtung bulu nempel di awak urang dipamerkeun ketika aya jelema dibanggakeun ku dirina lantaran ngarasa boga bulu moal maju-maju ibadah ka Allah. Sakikituna we. Sakikituna bah. Rugi urang hirupnya sakedeung di alam dunia teh kabeungkeut ku urusan-urusan kos karitu. Naudzubillah min dzalik. Itu urusan bebeungkeutan ada ieu teh, bebeungkeutan. Jadi urang teh kabeungkeut ku urusan anu rusak. Mending kabeungkeut ku urusan nu bako, nu rusak bakal ditinggalkeun. Geus ulah make kabeungkeut sagala rupa. Urang teh kos ditalian we di dunia teh ku dunia. Henteu bisa urang teh ngaluncat tina urusan-urusan beungkeutan dunia rusak diri urang. Dikira ibadahna ka Gusti Allah. Nah, hayam merak sakitu hebatna bisa nyabutan bulu, masa urang teu bisa cabutan? Ulah dibangga-banggakeun Gusti. Karak ibadah ngeunaheun geura maca sholawat nikmat, maca zikir ngeunaheun, maca Quran nikmat, salat ngeunaheun nikmat. Nyaritakeun ngeunah salat teh puyeng. Aing mah kiai cenah nyebutna ngeunaheun salat yang perlu pegel aing mah. Ih, tuh eta teh jauh urusanana. Aya nikmat zahir, mata, irung, ceuli, denge nikmat zahir. Aya nikmat ruhani, nikmat ruhani mah eta tah nyambung jeung nyieunna. Eleh nikmat zahir mah. Ku nikmat ruhani mah beak kabeh. Masyaallah, nikmat zahir mah kudu aya kesenangan-kesenangan zahir, nikmat ruhani mah di mana bae, di nu loba jelema, keur sorangan, peuting, beurang, ruhani balik ka nu nyieunna. Masya Allah, nikmat. Teu hiding keur kumaha keur kumaha. Ieu kebanggaan-kebanggaan piceunan. Hendak mal bisa tah pejabat mah. Tapi urang mah ieu jelema susah bisa. Pejabat mah ngalengitkeun bulu-bulu jabatan, bulu tahta, bulu-bulu kebanggaannya hese keur ngajabat. Rasa aing aya bae, pan aing teh ketua, pan aing teh kepala, pan aing teh, pan aing teh ngomong jenderal, pan aing teh jenderal. Aya bae. Eta hijab, hijab, hijab. Aya jelema nu susah. Naon nu dibanggakeunana? Nu mantak cak Kangjeng Nabi, pang jelema pang bloon-bloona susah tapi teu ngaku susah. Eta bloon teh bang geus. Sarua jeung aki-aki geus kolot masih zina keneh bae. Bloon tah mah, pang bloon-bloon aja ablaul bloon. Nah, iya susah tapi bergaya sugih. Susah teu ngarasa susah. Sebab naon? Atuh kunaon teu dipiceunan bulu. Geus susah mah mah susah. Geus nikmat ibadah ka Allah. Piceunan bulu bulu bulu. Urang hanas jadi kiai gede henteu, jadi ustad doang di lembur ge. Ju ku batur di ustad-ustad bangga urang. Geus selesai. Ah, bulu piceunan piceunan. Oh, salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, tawassalna bi bismillah wa biladi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah, salatullah salamullah ala Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, tawassalna bi bismillah wa biladi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah, salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, tawassalna bi bismillah wa biladi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah, salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah salamullah.